Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Dimas Ananda 10 MIPA 2 bade ngadongeng nu judulna Sirem jeung Japati. Aya sirem rek nginum di sisi walungan keur ngarayap ka handap. Manehna ti soledat plug ragrag kana cai. Caina rada ngayembe palebah dinya mah tapi keukeuh bae ari ngojay ka sisi mah manehna teu bisaeun. Sirem gegeroan minta tulung. Tulung ieu kuring rek dikeurelep tulungan. Kabeneran aya Japati keur cindeuteun dina dahan kali anu nyodor ka luhureun cai. Kadengeun aya sirem gegeroan menta tulung. Barang ngareret ka handap katenjoeun sirem keur kokosehan. Japati karunyaeun galebet hiber bari ngegel daun salambar. Song diasongkeun daun teh ka hareupeun sirem, sirem tuluy muntang kana daun. Daun ku Japati dibawa ka darat, sok digolerkeun kana taneuh. Sirem pohara nganuhunkeunana ka Japati anu geus ngalepaskeun manehanana dina bahaya. Dina hiji mangsa, Japati teh cindeuteun deui dina dahan kali nu nyodor ka walungan tea. Sirem anu baheula ditulungan ku manehna oge kabeneran aya di handapeun tangkal. Harita ti kajauhan, aya paninggaran nyamperkeun lempangna kakeuyepan. Teu talangke deui, buru-buru sirem nyamperkeun Japati bari ngahareuos ka manehna. "Heh Japati, buru-buru geura hiber, tuh aya paninggaran keur ngintip." Paninggaran geus ngawengkang bedilna. Teu lila Japati buru-buru gelebar hiber. Isukna Japati papanggih deui jeung sirem. Ceuk Japati, "Nuhun pisan sakadang sirem, uring geus ditulungan ku anjeun lepas tina balai." Jawab sirem, "Ari eta mah kapanan kawajiban sarerea nulungan batur anu rek meunang cilaka. Eta wajib, kumo ieu mah kuring ayeuna hirup keneh teh lantaran geus ditulungan ku sampean." Pesan moral anu tiasa dicandak dina dongeng ieu nyaeta, nulungan batur anu rek meunang cilaka teh eta wajib. Emang kawajiban urang sarerea kudu kitu, sabab urang hidup di dunya teh henteu sorangan. Urang kudu daek silih tulungan ka babatur. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.